Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'al huda ila yaumil qiyamah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'un la'alli a'malu sholihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zawjatuhu salihatan wa auladuhu abrara wa hulaqa'uhu salihina wa rizquhu fi baladihi. Shadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sabadana manjatkeun puja kali syukur kadat Allah Rabbul Ghafur. Shalawat salam kawilujengan pamugi sapapaosna ku Allah didugikeun ka junjunan alam buktasna habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kulawargina, ka para sahabat-sahabatna, ka para tabi'in tur atba'ut tabi'ina, oge pamudah-mudahan dugi wala taraka urang sadaya sebagai umatna anu dugi ka sahayeuna masih berusaha ngamaksimalkeun hirup ngesian jatah yuswati anjeunna dina raraga, ngamaksimalkeun kana naon nu diparentahkeun ku mantenna, oge ngamaksimalkeun kana naon nu diwagel ku anjeunna. Kalayan harapan ageung semoga kelak di yaumul jaza wal hisab urang sadayana dirawuh dipangku diangkeun sebagai umatna tur ngengingkeun syafaat nu khusus di anjeunna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratul mukarramin, para alim ulama wa ju'ama, para asatid wal asatidah, wabil khusus guru-guru urang sadayana di Nurul Falah anu sangat
kusim kuring oge ku urang sadayana dipihormat. Mudah-mudahan marantenanana guru-guru urang di Nurul Falah diparanjangkeun yuswana, amin. Disarehatkeun salirana dohir sareng batina, amin. Ditambih-tambih kamuliaanana, amin. Oge ditambih-tambih manfaat ilmuna, amin. Ditambih-tambih oge kasolehanana, amin ya rabbal. Tekakantun aparatur pemerintahan setempat, Bapak RW miwah Bapak RT na, kali pemuda pemudi, ibu-ibu, bapak-bapak nurawuh hadirin isaah, alhamdulillah. Bersyukur kadat Allah Rabbul Ghafur atas limpahan anugerah dan nikmat yang Allah berikan sampai detik menit ini. Anu kalintang pohara ageungna sampai sekarang ku urang diraoskeun. Ti awit yuswa anu panjang di sarengan sareng sehatna, oge a'dzumun ni'am, nikmat nu paling pohara ageungna adalah iman dan Islam serta kemampuan kita diberikan oleh Allah untuk melaksanakan sebuah kewajiban yang dinamakan thalabul ilmi. Mudah-mudahan Allah memberikan keistiqomahan ka urang dugi ka akhir hayat urang sadayana, amin ya rabbal alamin. Anu terkadang karaos ku urang kasebat nembe hampir langki ku urang di syukuran. Mangga raoskeun ku masing-masing nu hadir dina ieu saah bagaimana Allah memberikan nikmat usia panjang anu kalintang pisan berharga na ka urang, sehingga pantas Islam mengajarkan terhadap kita sebelum kita bersyukur enjing-enjing gugah tina kulem aya keneh, mobil aya keneh, bumi weweg keneh, kebon jeung sawah aya keneh, warung jeung toko aya keneh. Islam ngajarkeun ka urang saking ku berhargana nikmat umur panjang pangheulana agama, ngajarkeun ka urang kudu ngaalhamdulillahan teh dibere keneh umur. Leres gugah tina kulem agama nyareatkeun ka urang maoskeun doa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Osok tara tiap subuh tara keur eling atawa keur teu eling, lolobana eling lolobana teu eling. Padahal mangga lenyepan bu, sampai segitunya ajaran ngajarkeun ka urang mulia na nu disebut umur panjang. Enjing-enjing ketika urang nyaksenan meletekna panon poe ti beulah wetan, urang nyaksenan oge kadangu kongkorongokna sora hayam di palemburan jeung recetna sora manuk di pasawahan. Ditempas isuk-isuk jam 6 barudak geus marandi careurik nurek sakola menta bekal. Ini adalah lamun dilenyepan ku urang merupakan nikmat yang sangat luar biasa. Kenapa demikian? Teu sakedik hapunten batur jam 8 wengi anjeunna kulem jam 8 enjing geus nyang gigirna liang lahat. Loba batur anu jam 8 peuting sare isuk-isuk jam 8 ngadenge pengumuman innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jam 11 aya wartos subuh tegugah deui anjeunna lenyap meninggalkan alam dunia. Atuh nalika urang ku Allah dibere keneh umur teh alhamdulillah. Ngan pertanyaanna eta sok ngahajakeun tara tiap subuh alhamdulillah. Da lolobana mah kadang-kadang diumumkeun di masjid, di musola ku DKM waktos parantos nyungkeun nabuh opat.
Alhamdulillah. Nah, ibu sok nurutan atau tuluh hes? Terkadang orang hilap syukuran ka Gusti Allah dihudangkeun deui isuk-isuk. Padahal lamun ngudag kana kapantesan punten. Komo nu geus maju umur 60 tahun leuwih maju kana 70. Sapertos seueurna hapunten nu haladir di dieu laibet kana naon nu didhawuhkeun ku Kanjeng Nabi likulli syai'in hasodun wa hasodu ummati baina sittin wa sab'in. Setiap perkara sok aya panenanana jeung ari dipanena umat kami antara umur 60 jeung umur 7 nu maju umur ayeuna 58 tahun 11 bulan 28 poe meujeuhna komo nu geus lewat 30 meujeuhna dipanen. Wahasodu ummati saur Kanjeng Nabi dipanena umat kami antara umur 60 jeung umur 7. Tah nu kararieu teh geus karareng gitu. Meujeuhna dipan. Ma Yuswa sabaraha ma? Yuswa sabaraha? 75 65 alhamdulillah. Ret baca teh sakedik mah batur nu umur kakarak 40 tahun geus ngantunkeun loba terkadang nu sahandapeun urang bahkan aya incu nu ngarunghal aki jeung ninikna aya budak nu ngarunghal umur kanu jadi indung bapakna leuwih teh lamaot leres Bu. Tapi ayeuna urang ku Allah dibere keneh umur patut bersyukur alhamdulillah. Dan ngudag pantes mah ceuk tadi oge referensi ti Kanjeng Nabi geus meujeuh urang dipanen ku malaikat Azrail. Tapi nepi ka detik menit ayeuna urang geuning ku Allah diberi keneh umur patut urang bersyukur ka Allah alhamdulillah. Jang naon Allah mere keneh umur ka urang supaya ningkat taat supaya bisa tobat. Supaya ningkat taat supaya bisa tobat. Atau lamun umur geus 60 tahun komo 65 maju 70 berjamaah subuh hese keneh lohor di kebun keneh asar karak datang ti sawah magrib kaburu capek isya oge kaburu hees subuh kaberangan deui nu kitu teu aya nu kitu aya jang naon Allah mere keneh umur nepi ka sahayeuna nama supaya urang bisa tobat supaya urang ningkat taat. Allah mere umur ka urang nepi ka geus 60 maju ka 70 padahal loba nu disebut budak morak maut leuwih teh heula. Tapi urang nepi ka ayeuna dibere keneh umur ini patut kita bersyukur polahkeun ieu umur sing ningkat dina taat. Insya kenikmatan nu ku Allah dipaparinkeun ka urang nepi ka detik menit ayeuna nomor kadua sajabi ti Yuswa adalah sehat. Leres Allah mere keneh soca ka urang jeung paningalna. Allah maparinkeun keneh cepil ka urang jeung pandanguna. Allah maparinkeun keneh baham ka urang jeung capetang sasauranana. Allah maparinkeun keneh panangan ka urang jeung bisa kepat keunangna. Allah maparinkeun keneh ka urang sampean jeung bisa lengkahna. Hapunten red ka rumah sakit. Tingali buat nu jadi tatangga urang. Atanapi hapunten boa dina lingkungan kulawargi urang ku anjeun aya anu dibere leungeun ramo-ramo na jejeg keneh siku na aya keneh pepeuteuyanana aya keneh ulah boraah dipake macul
ulah boraah dipake ngoret, ulah boraah dipake minun, hapunten kadang-kadang ngasupkeun kancing kana liangna sakitu deet jeung sakitu hampang eta kancing loba nu geus teu kadugaeun. Leres Bu, leres Bu, leres mang aya nu kitu aya. Rek batur teu sakedik ku Allah dipaparinan sampean. Ramo-ramo na aya keneh, geneung na aya keneh, tuur na aya keneh, bitis na aya keneh, ping-ping na aya keneh, tapi ulah boraah ngalengkah ti imah ka kebon, ti imah ka sawah, ti imah ka pasar, hapunten kadang geus 2 tahun teu bisa cengkat-cengkat aja. Padahal sampeanna teu keneh. Bu, urang mah biasa salik dina ieu patempatan alhamdulillah. Nikmat eta nikmat. Osok syukuran Natala. Bo, ti bumi ka dieu mapah eta da tadi nepi ka ayeuna teu boga rasa urang boga suku. Kakara teh nalika ti jeduk urang ti Tajong karak sadar geuning urang teh boga suku. Diingetan ku Gusti Allah nalika ti Tajong, kira-kira nalika ti Tajong osok alhamdulillah diingetan ku Allah atau haram jadah. Ya Allah. Terus itu wa fi anfusikum afala tubsirun. Dina diri aranjeun kabeh ti luhur nepi ka handap, ti kenca nepi ka katuhut, ti hareup nepi ka tukang, ti luar nepi ka jero, lamun dileunyepan luar biasa kenikmatan yang dinamakan sehat oleh Allah. Terus tapi terkadang kenapa kita hampir lupa? Umur jarang kalhamdulillahan, sehat jarang kalhamdulillahan. Geus seueurna hilap teu sepuh teu anom hapunten teu kiai teu awam teu pajabat teu rakyat kadang-kadang poho karena nikmat umur jeung nikmat nu disebut sehat. Mayoriti publik zaman kiwari teu panca kaki saha bae oge boga pikiran yang dinamakan nikmat ngan saukur jeung duit. Bo jujur we jujurnya henteu. Bu, salaki balik nyaba di Jakarta, salaki balik nyaba usaha di Bandung, balik ka imah katingali rentan-rentan, katingali nak nyanda kardus salira narapi, ibu geus tegwe dina hate, pasti salaki balik kanu ayeuna moal duit nu gede. Ngan sabab nak mang, sabab pamajikan urang teh apaleun mana beungeut nu moal duit, mana beungeut nu teu moal duit. Leres itu Bu, sing tarik leres ente tuh kadang tuh pantok dibuka, doran dibuka, langsung cium tangan, kardus dicanda, bunga nu jadi pamajikan. 3 bulan kemudian salaki balik deui di Jakarta. Ketrok-ketrok assalamualaikum mah pas ditempok nempok nu jadi salaki buukna gondrong make topi na nyengsol baju na pasiksa kancing nu kadua kanu katilu nu katilu kanu kaopat katambah deui kumis na panjang nyangsang we aya kalapa dina kumis. Eta ibu tegwe dina hate lah kadalah pasti salaki balik kanu ayeuna teu mawa duit anu lain dijawab waalaikumsalam kari asup dan dari kunci ieu aya nu kitu aya. Allah. Terkadang kita lupa konotasi berpikir kita yang dinamakan nikmat itu ngan seukur dengan materi. Ya, duit itu adalah merupakan sebagian nikmat dari nikmat Allah yang diberikan olehnya kepada kita, tapi bukan semata-mata yang dinamakan nikmat adalah duit. Da loba batur nu duit nak loba dahar nama rawong keneh urang.
batur nepi ka penghasilan sabulan menang hampir 200 juta aya nu 80 juta urang anungan sabulan paling sakitu rupiah da eta batur nu nepi ka ratusan juta tiap bulan rek dahar ieu teu meunang dahar kitu teu meunang dahar anu teu meunang bahkan sangu oge geus ganti lain ku sangu bodas nepi ka di gram sampai ulah leuwih ti 3 gram sok urang leres itu mah tahu dihabek, tempe dihabek, lencah dihabek, jengkol dihabek. Alhamdulillah. Ibu raos salik dina ieu penempatan ku peda handapna permadani harga 50 juta atanapi ku peda sehat salik ibu dina ieu penempatan. Raosna urang salik dina ieu penempatan lain ku peda karpetna harga 50 juta. Lain deui upedah ieu karpetna tina bender lain kupedah deui calik dina luhureun keramik lain kupedah naon-naon raosna ibu calik dina ieu patempatan pedah ibu dibere imbit bari imbit bapak sehat loba batur an boga sopa harga 75 juta tapi teu ngeunah diuk dina luhureun sopa geuning bujurna panyakitan. Seru gitu sah. Nya mobil nama Alphard harga terbaru nepi ka nu 4 miliar tapi ibu bade angkat karena mobil Alphard nepi ka kudrereang ku genepan teraos salik dilebet pan urang mah alhamdulillah diuk dina kolbak anu aipan oge ngeunah we leres Bu nah ini terkadang kita picik pikiran terhadap apa yang diberikan oleh Allah kepada kita dan salah satu nikmat terbesar adalah Allah memberikan kemampuan kita untuk beramal malam ini dari mulai hadir di majelis ilmu ditambih jeung sholawatna ditambih oge urang ngadangukeun aosan Al-Qur'an ditambih oge nembe sedekahna ditambih engke oge urang mahalul qiyam ayeuna sasieun sabeunyeun aya ilmu anu kacangking alhamdulillah ini adalah nikmat terbesar yang Allah berikan terhadap kita Bu dan engke geus maot mah hanjatan hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un sampai tatkala ketika mati menghampiri seseorang di antara mereka lalu mereka berkata ke hadapan Allah Rabbirji'un ya Allah kembalikan aku ke alam dunia la li a'malu sholihan fi ma taraktu Gusti abdi teh hoyong uih di alam dunia abdi kapungkur tara ngaos kanurul palah abdi kapungkur tara can sedekah kanurul palah abdi kapungkur tara salat berjamaah abdi kapungkur oge tara maoskeun Al-Qur'an abdi kapungkur tara deui maoskeun sholawat ya Allah kembalikan aku ke dunia la'ali a'malu sholihan fi ma taraktu abdi rek amal tina amal nu baheula ditinggalkeun ku abdi Bu bade maot bade sing tarik bade maot bade masih serius nyebut embung oge da bade leres itu urang teh bakal maot urang teh bade maot waktuna Allah nu uninga ngan yang jelas kematian itu adalah merupakan hak bagi kita sebagai orang yang diberikan napas oleh Allah. Nalika ayeuna di dunia orang tidak melakukan amal sholih tolabul ilmi teu dilengkahan sedekah teu dipigawe
salat candaek dilaksanakan, dan amaliyah yang lain cuma kahanjakalan nu aya dina dirina nepi ka ngagorowo ka Gusti. Rabbirji'un, Gusti uihkeun deui abdi ka alam dunia. Abdi rek salat, abdi rek tolabul ilmi, eta saking kuhayangna tolabul ilmi ibu, jeung saking ku hebatna tolabul ilmi, seorang ulama salaf berkata, nikmat surga kelak akan lebih indah andai kata di surga ada majelis ilmu. Allah, alhamdulillah. Nepi ka aya kitu engke di sorga cenah tempat tolabul ilmi aya, dan itu adalah tempat terindah nanti di surga. Allah Rabbi, alhamdulillah. Urang bakal maut, kita akan mati meninggalkan dunia. Lamun tema ayeuna urang di dunia teh amal hade, ibu jik tanya jik di mana kuburan di dia, taros ka ditu ka ahli kubur, bener teu harayang balik deui ka alam dunia. Jutaan miliar manusia yang telah wafat, mereka ingin kembali ke dunia, tapi hayang sholat. Miliaran manusia yang ingin hayang ngaji. Miliaran mereka ingin kembali ke dunia, tapi hayang sedekah. Ngan ku Allah ketika mereka telah meninggal dunia lalu berkeinginan untuk kembali, cek Allah, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Lah maneh teh babasaan wungkul mun eudeuh oge kamari keur di dunia. Laras itu mun eudeuh oge kamari keur di dunia, ayeuna geus hayangna geus tutup lawang jigo. Dan salah satu yang akan menyertai kita menuju Allah penuh dengan bahagia adalah urang kagungan murang kalih anu soleh. Kanjana Bu, murang kalih anu soleh. Oleh sebab itu hadirna ieu wengi tos sabaraha tahun ieu Nurul Falah hadir di tengah-tengah masyarakat Lengo dan sekitarnya. Mari jadikan ieu sarana lembaga untuk mendidik, mengenalkan kita kepada Allah, membentuk budak-budak urang anu soleh. Nah margi mung hiji-hiji budak anu soleh investasi berharga bagi orang tua. Leres budak teh muhun adalah anugerah, tapi kade budak oge adalah amanah. Mana anugerah? Mangga raoskeun Bu. Di rumah akan terasa hangat ketika ada suara tangis dan tawa anak kita. Leres? Sok ibu aya nu majeng ka sepuh, putra tos arageun rumah tangga, nu hiji di Tangerang, nu hiji di Bandung, nu hiji di Sora Ucing. Eta di imah di isen mangga 20 tahun baheula mah haneuteun di imah teh mah nya parebut lauk asin, parebut tempe, parebut sangu haneut. Ayeuna mah ti iseun. Anak adalah sebuah anugerah yang Allah berikan terhadap kita. Geuning anugerah teu sadaya jalmi diamanahan ku Allah budak, sabab ari budak teh hakikatna ti Allah, lain meunang bapakna, lain meunang indungna, jeung lain meunang usaha indung jeung bapak. Budak lain meunang bapakna, mun budak meunang bapakna kuduna ulah aya Nabi Isa. Gubrak lahir ke alam dunia Nabi Isa tanpa seorang bapak. Berarti nyata bahwa budak adalah lain menang bapak. Budak oge lain menang ibu. Nah,
Sabab lamun budak menang ibu hapunten kedahna ulah aya Siti Hawa gubrak lahir ke alam dunia Siti Hawa tanpa seorang ibu. Leres budak oge lain menang kerjasama kerja bakti indung jeung bapak. Sabab hapunten teu sakedik kulawarga urang rumah tangga puluhan tahun ku Allah teu dipaparinan putra depan. Ayeuna urang ku Allah dipaparinan anak berarti anugerah alhamdulillah. Ngan lain ngan saukur adugeuneun bungahkeuneun deui bagjakeun kontrol ieu budak oge adalah amanah titipan ti Gusti Allah. Taib putra-putra urang nu ngaos ti siang ti enjing di TK siang di madrasah wengi aya anu ngaraos nepi ka tos aya nu ngobong alhamdulillah. Titipan ti Gusti Allah. Ulah sampai anak kurang asup kana kategori nomor kahiji naudzubillah budak jadi musuh jangan jadi kolotna. Sabab Allah ngawanti-wanti dina Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Di antara pamajikan jeung di antara anak adalah aya nu bisa ngamusuhan kanu jadi indung bapakna. Naudzubillah. Aya deui budak nomor kadua nyaeta peunteun nyaeta fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Harta jeung anak anjadikeun fitnah. Kemuliaan orang tuana yang menjadi pejabat, kemuliaan orang tuana yang berpangkat, kemuliaan orang tuana anu punten aya pangkat kiai ajengan terkadang teu sakedik hancur gara-gara udah jadi budakna. Seueung gitu seueur. Fitnah berarti budak teh. Aya nomor katilu budak teh peunteun nyaeta tangan saukur zinatul hayatid dunya papaes kelengkapan di imah al malu wal banuna zinatul hayatid dunya harta jeung anak kan saukur papaes hiasan yang terkadang mohongkeun jadi indung bapak menuju ka Gusti Allah cul usaha punten. Angkat ke Bandung, angkat ke Jakarta, angkat ke Majalaya. Nepi ka teludeung ngalaksanakeun salat, nepi ka teludeung ngalaksanakeun thalabul ilmi, datang puasa nepi ka terkadang teludeung ngalaksanakeun puasa. Naon keur ngabelaan budak. Berarti budak nu kitu ngan saukur pelengkap di imah hungkul, papaes nu bisa mohokeun urang ka Gusti. Naudzubillah. Ibu pan capek boga budak. Dari semua timit mangga gitu. Eta sabulan 2 bulan nepi ka umur 5 bulan isuk-isuk naju ka beurangnakeun ka sorenakeun nyirah ka bawa riweuh salakina jam 12 peuting ngahudangkeun pa hayang martabak Bangka. Kita salaki tunduh atuh mah puting-puting hayang martabak Bangka deuleuh mama ieu si utuh atuh ngulisi kolotna indit ka Majalaya kalun-alun jam 12 peuting tepi 12:30 kalun-alun geus teu aya dipapai nepi ka panggih di Ciparai mandakan nu disebut martabak Bangka balik-balik ka imah kalango jam 2 nyampak pemajikan dihudangkeun mah ieu martabak Bangka geus hayang sok eta salaki dibawa riweuh maju patuangan ageng mangga gerebu 5 genep 7 leres itu raksukan teu marwat tadi namanya 8 nepi ka buruyeung ageng lumpang oge legeng panteureureun. Ya Allah Rabbi ngageang ka ditu katu ngagegang. Ge teh diuk dina naon na kursi make daster.
gaya bagan celek teh dina kursi beuteung buru teu gede percis pada teh siga Semar Meser. Bu, nalika ibu kulem dalapan salapan ya Allah Rabbi leres cangkeng panas rek nang kuban piraku da bisa ari nang karak eungap ari yang gigir ngaganjel elek esekeng urang nalika naon nalika kulem sampai ka endingna ketika ngalahirkeun wahnan ala wahnin nyeri di atas ka nyeri kape duka sabara letter getih nu bijil duka sabara puluh urat nu pegat duka sabara letter eta kesan anu ngagarabag dina awak leres itu ya Allah bro salaki kabawa capek takarak nyot dua rokok non rokok sahabatan kas dua kenyot beluar di alungkeun budak gidig di luar got minum budak gidig di luar ngatrok-ngatrok kabidan bu terus ngalairkeun teh acan pun bojo acan pan bagi pembukaan katilu ayo teu tenang salaki teh adenge di jero ayo tarik napas bu ceuk gedeun tarik napas salaki gegeran da kakarak teh boga nu ngalahirkeun milu salaki ngahajeun ketelok deui ibu kumaha tos lahirkeun teh acan sakedap deui bapak tos pembukaan ka-7 sok pilih bapak bade kalabat atuh dipaksa menjadi salaki naon asup ka jero geus di jero teh nu jadi pamajikan kekerot cek ibu bidan sok ibu angkat sampena bari dengkakeun diangkat cepengan eta naonna tuwur aku pandangan leres itu di Jepang aya salaki kabeneran disengkek salaki ya Allah kabeheung dirames ceuli dirawe nyeri ketika orang ngalahir borosot lahir ke alam dunia alhamdulillah. Apakah berkeinginan sakitu budak nuju raos samajeng kulem urang kaganggu budak jam 2 peuting nangis nuju raos samajeng tuang ibu mangga nuju ponyo urang tuang budak ceurik ditingali pempesna budak teh naon BAB dibenerkeun keur dahar oge leres bu beres ngabenerkeun popok budak poho teu wawasuh heula nah wuduk teh rada pahit boh urang disiksa ku budak maju ka 2 tahun hapunten ya Allah pinareup urang ditotor asi 2 tahun ditotor pinareup urang nu tadina dijaga-jaga dipuna peni dijaga kisaha bae oge eleh ku budak dari situ bu budak dibawa kanu undangan hek budak teh ceurik pinu hajatan teh hareupeun kiai lop burial lor teu era hareupeun kiai tungtung napan aipan teh hari ditempo da jeung pamajikan hari teh ditempo lumayan boh ya Allah rek hareupeun lurah rek hareupeun polisi eleh ku budak mah budak ceurik di mana-mana di mana we tempat sok mangga jampena lok burial lor bo 2 tahun nepi ka begang eta indung lalu situ cukup nepi ka dinya kata pekolot acan maju budak 4-5 tahun budak masuk ka PAUD budak masuk ka kober budak masuk DKTK diriweuhkeun kudu jadi budak nganterkeun isukan dari situ masuk SD pun demikian masuk SMP masuk SMA masuk perguruan tinggi boleh silahkan
berikan pelayanan ilmu terbaik kanu jadi budak. Tapi kahade titip mun orang merasakan bahwa anak itu adalah investasi berharga yang bisa diperjumpakan nanti di barzah dengan menempatkan tempat yang indah, bahkan kaditu sampai ke akhirat asupan surga na Allah. Ulah sampai budak ngan saukur dieusian sirahna ku ilmu umum, sementara budak maca Quran teu bisa, sementara budak macakeun oge Yasin teu bisa, sementara budak teu apal kumaha usolli fardhu duhri, budak teu apaleun kumaha nalika adus, nalika rek junub tina haid, budak teu apaleun kumaha niat ngaleungitkeun hadas gede, nepi tangga budak teu apaleun nawaitul gusla lirofil hadasil akbari, badungan saukur gebrus mandi teu apal jampena. Naudzubillah tumma naudzubillah, nepi ka terkadang mobil disakolahkeun, nepi ka terkadang sawah ditajong galenganana, geuning rek biaya budak ka universitas, tapi budak bolosrong ilmu agama ngan saukur cilaka di dunia dan harta, di akhirat budak ngajongklokeun kana neraka. Naudzu. Hari ini walaupun pesantren sedang diombang-ambing dan dengan isu-isu negatif, naudzubillah tsumma naudzubillah, ada pasukan separatis yang ingin menghancurkan nilai-nilai luhur agama. Nepi ka terkadang teu sakedik orang tua tidak mau memondokkan anaknya di pesantren. Ibu, teu aya deui tempat anu bisa ngabentuk kepribadian soleh iwalti di pesantren. Nu mawi ngabentuk budak supaya ieu budak sampai ke akhirat. Jadikeun budak urang nomor kaopat aya nu dipeunteun sebagai qurrata ayun, walladzina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun. Sing hoyong budak nu diamanahkeun ku Allah menjadi qurrata ayun. Naon qurrata ayun? Adalah anak soleh, al-qaim bi hukukillah wa hukuki ibadi, yang mampu menempatkan manusia sesuai dengan haknya dan pula Allah sesuai dengan hakna. Artina ka manusia alus, ka Allah alus, sabab teu sakedik naudzubillah akhir zaman ayeuna loba kolot anu nyeri hate kudu jadi budak, padahal era budak berpangkat dan bersekolah tinggi geuning karena teu dihuapan ku ilmu agama. Bu bawa anak nabi ke akhirat. Bapak-bapak terlebih yang bertanggung jawab di hadapan Allah, Pak. Ketika nu jadi indung bapak badai lebet karena surgana Allah karena dengan segudang amal baikna, tapi aya anak na anu teu wawuh kana agama, salat teu pati daek, ngaji teu bisa, naon-naon teu bisa. Naudzubillah, ketika ditimbang nu jadi kolotna lolos bikin asup ka surga, sementara budakna itu lolos pina neraka. Ketika eta budak narek asup kana neraka, eta budak nyuhunkeun heula ka Gusti amnesti. Ibu, eta budak nyarios, Gusti abdi muhun rumaos tar salat. Ngan indung bapak abdi can pernah nitah salat nalika abdi di dunia tinggal salat. Balik sakola ngan saukur disiapkeun dahar, balik sakola ngan saukur disiapkeun deui mandikna, sementara abdi tara di ujang neng tos salat lohor teu acan. Nalika abdi apal tinggal salat, iraha bapak abdi molotot bari mawa nyere diteunggel kana bitis abdi, can pernah nu jadi bapak abdi neunggel sakali-kali acan ketika abdi tinggal salat. Mohon Gusti abdi rumaos setiasa waos Quran,
bari abdi yakin bahwa Quran teh pedoman hirup abdi, tapi nu janten ibu rama abdi mereka sibuk dengan melakukan tapi ngantap abdi tara bisaeun maca Al-Qur'an. Rumaos Gusti abdi tukang langgar kana ajaran Gusti, abdi judi dipigawe, duit ku abdi dipake ngalaksanakeun maksiat, indung bapak abdi apaleun tapi can pernah ngalarang ka abdi ketika eta duit dipake dina haramna. Abdi siap nampi lebet kana neraka. Eta dua jalma nurek asup kana surga babarengan jeung abdi cicing dina neraka. Naudzubillah. Rabbana khudh lana haqqana min hadzal rajul, cek eta jalma nurek asup kana neraka, Gusti candak hak abdi ti wawalak ieu lalaki. Ngancana Bu? Ti wawalak ieu. Nuker di dunia nyebat ayah, nuker di dunia nyebat papa, nuker di dunia nyebat abi, nuker di dunia nyebat teh dedi, nuker di dunia nyebat teh abah. Tapi ketika a priori kana ajaran agama, eta nu jadi budak di akhirat. Rabbana khudh lana haqqana min hadzal rajul, candak hak abdi ti wawalak ieu lalaki, li annahu mayu alimuna umurodinina, lantaran ieu nu jadi indung bapa tara ngawurukan urusan agama ka abdi. Bu naodo ndak supaya soleh teh nomor kahiji na imana sing hade. Moal bisa iman hade mun teu diwawuhkeun kudu jadi indung bapakna. Mohon darumaos abdi teh jang ngaji teu bisa ngeureuskeun ngan itu di Nurul Falah aya. Dongkap ka dieu nitipkeun kanu janten guru urang di dieu. Abdi nyanggakeun ieu pun anak anu mangga pangdidikeun pangajarkeun ku ajaran agama Islam. Ibu cupar pak kewajiban urang di hareupeun Gusti Allah. Bo sina wawuheun budak hatena ka Gusti di dieu diwurukan wujud kidambaqo mukhalafatu lil hawadisi, diwurukan naon wajib di Allah, naon anu mustahil di Allah, naon anu wenang di Allah, naon anu wajib di Rasul, naon anu mustahil di Rasul, naon anu wenang di Rasul, nepi ka teu sah wuduna jalma mun teu apal kana perkara nu 50 nembe. Bu teu sah wuduna jalma dina kitab Kifayatul Awam diuningakeun mun eta jalma teu apaleun kana nu 50 eta nu wajib di Allah 20, nu mustahil 20, anu wenang hiji, nu wajib di Rasul 4, nu wenang nu mustahil di Rasul 4, nu wenang di Rasul hiji. Ari ako idna iman eta aya 50.